Oh, eta pemain lila-lila mah ngajak gara ka ieu. Ka nu ieu jiga aing. Eta ka dia datang sorangan. Mawa dua panjajarna mah. Tah. Jadi maklum dah pemain baru. Anjing pemain baru. Junior ya. Dewek kan kudu mikir ngalaan. Ngalaan iya karep gengnan karena parai. Parai dewek kan. Ngalaan parai ayeuna mah teu beuki paraina ge. Tah ieu tah nu keur ngalaan beunteur tah. Nu keur ngalaan beunteur pok tah mah cenah pemain baru. Aduh, aya we pemain baru cenah anjir. Besok, besok hari Minggu ka urang ka spot Cilutung. Sik aya nu rek ngiring sareng ayu. Diantos di Cicurug. Urang berangkat bareng lah. Kompoi. Urang silaturahmi di Lebak. Laleutik da harerang tadi ge. Tapi lauk geus ngarejalan kitu tapi can daekeun euy, can lolos teh. Tuh, lauk mah cenah kurang kumaha eta laleutik oge loba. Pedah na kan useup macan daekeun.